Assalamualaikum, Sampurasun. Udah jengongi baraya channel Karuhun di palihan Raja Pola. Alhamdulillah dina kesempatan ayeuna sim kuring sapara kanca baris medar deui carita anu sumebar di masyarakat. Wirehna masih di kampung Simkuring anu kamari karosan ieu jalan tanjakan penghubung Ciberem sareng Bojongsari. Sakumaha informasi anu ku Simkuring katampi wirehna di tempatan teh sering aya kajantenan anu rada aheng. Di antawisna painten sababaraha jalmi anu kantos ngalangkung ka dieu tanjakan teh dina sok ngaraos asa aya anu nuturkeun saudara kas aya ora ya tanda pinu saja dina. Tah painten dina kasempatan ieu Simkuring sapara kanca baris ngaguar informasi anu beredar di masyarakat eta. Salerosna aya naon di tempatan teh sareng naon maksadna makhluk-makhluk anu teu anu kasat mata teh sok ngaganggu gitu tah painten. Insyaallah dina kasempatan ieu Simkuring sapara kanca baris ngaguar informasi eta oge Simkuring hoyong ngabuktoskeun yen naon anu didugikeun ku masyarakat teh leres aya na tah sanes Simkuring sanes bade ujubatan nepi takabur dan ieu mung sakedar hoyong ngabuktoskeun informasi anu tadi supados jelas paintennya teu aya sangkian atanapi dugaan-dugaan anu teu parubuh. Margi karaos painten ku Simkuring seueur masyarakat anu atanapi warga masyarakat khususna luar daerah Ciberem anu teu wantuneun ngalangkung ka tanjakan bujeng-bujeng wengi siang oge teu warantuneun apa itu. Kuasa kitu Simkuring sapara kanca kuru Karuhun channel ti palihan Raja Pola baris ngaguar informasi eta. Mangga painten kameramen supados ditunjukkeun jalan anu dimaksad sareng lingkungan anu kayak dieu. Tah jalanna ka paling luhurnya. Ieu teh karosan tanjakan kapungkur mah sarta acan dibangun ieu teh masih keneh taneuh. Karena kondisina memang pararoek. Mung karosan waktos ayeuna mah alhamdulillah tos aya penerangan nya di antawisna peuneuk aya kanang hayang. Gas di luhur aya di lampu. Namun memang tatangkalan di teh dieu rada istilahna pami ieu mah seueur tangkal awi gitu aya tangkal-tangkal aladaging misalnya anu nutupan ka jalan. Malihan mah sababaraha waktos kapengker seueur pengguna motor anu gareubis di dieu teh gitu tah. Paintennya di antawisna eta memang kondisi jalan anu leueur terus painten kirang hati-hati. Oge saur pengakuan aranjeunna teh nya aya di antawisna gangguan-gangguan anu akibatkeun si pengendara eta teu fokus. Insyaallah painten Simkuring sapara kanca bari ngaguar ngabuktoskeun naon saleresna anu aya di tempatan sehingga seueur wargi-wargi urang tapi warga masyarakat anu teu warantuneun ngalangkung ka ieu jalan gitu. Terutama warga masyarakat di luar Ciberem. Alhamdulillah painten warga masyarakat Ciberem mah bade wayah kumaha wae bade jam sabaraha wae ge warantuneun ngalangkung ka dieu. Mung masyarakat di luar daerah Ciberem seueur anu teu warantuneun gitu. Painten insyaallah dina kasempatan ayeuna Simkuring sareng reng-rengan di channel Karuhun baris ngaguar informasi eta sareng hoyong ngayakinkeun oge ngaros kanu aya di dieu teh saresna ayeuna hoyong kumaha gitu. Sareng mudah-mudahan ku ayana acara ieu naon rupi gangguan anu sok aya di dieu teh tiasa disinglarkeun lan tah painten kanggo memperjelas informasi eta pesan Simkuring kasumpingan narasumber anu mana anjeunna painten kantos ditanya itu pengalaman kajantenan anu rada aneh di tempatan. Mangga
Lu jengongi Ya. pakeun sim kuring sareng acai di Stru @channel Karuhun. Manawi sareng saha? Sareng Bapak Tito. Oh, Bapak Tito. Nah, manawi panginten Bapak Titonya sakumaha tadi kusimpulkeun didugikeun. Aya informasi naon ngeunaan ieu patempatan Pak Tito? Ieu teh masalah jalan kitu nya. Menakan anu araraneh lah di dieu teh. Aya nu Jakung Agung, cenah hidung, rai cenah tah. Ya mudah-mudahan macam aya ieu kudah dibuktoskeun restu aya eta import di luar teh gitu tah. Mohon pengen tah gitu pengennya para wargi pemirsa sadaya tos kauninga ieu Bung Toto mangrupikeun salah sawios narasumber anu kantos ngalaman kejadian-kejadian anu aneh di patempatan. Sekelumit informasi eta pengen insyaallah Bung Toto pengen simpuring sa para kanca baris ngaguar informasi eta terusna aya naon ieu di dieu teh gitunya sareng gangguan-gangguan eta teh ti mana gitu supados teu aya sangkian-sangkian awan di masyarakat oge supados pengen masyarakat tiasa luluh larang deui ka ieu patempatan magi ieu jalan teh merupakeun jalan penghubung gitu antawis Kampung Ciberem, Bojong Sari, Cimaneh sareng sanesna kemudian mah seueur warga urang di luar daerah di Cihaur atau di mana sok ngalangkung ka jalan ieu mudah-mudahan ku aya acara ieu naon rupi kejadian-kejadian aneh di patempatan biasa disinglarkeun eta sasayeuna Penten kanggo salajengna kanggo yakinkeun naon teh istilahna naon anu aya di dieu penten insyaallah sim kuring sapara kanca baris nyumpingkeun istilahna ahli lah pentennya disebut ahli mah atanapi ahli spiritualna insyaallah Ki Anom manawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakeun Bung Toto ya Ki Anom di palihan Singaparna insyaallah panten anjeunna sakedik kageng kuninga perkawis anu ka ditu. Mangga pengen salajengna Anom supados dijelaskeun. Jadi pengennya ada dia nya aya waktu keluarga nya karena anu cilaka makanya kita ingin sekali tah eta aya sih udah hiji anu jaya lah terus aya na Sinai tah Kang Agung tah panginten manawi aki etanya biasa usahana naon teh paminggan dari sedang dari teh naon atuh maksudna anjeunna kitu teh sareng mudah-mudahan panten insyaallah bisa dilurus tah eta tah panten kitunya ki menawi tiasa di hoyong diuningakeun ieu salurusna teh maksud anjeunna teh naon kitunya jaya kanu ngalalangkung di dieu panten sareng simpuring nyuwunkeun mudah-mudahan kajailan eta tiasa dilirenan margi hawatos pentennya seueur warga di urang anu ngalampung ka dieu insyaallah kecilaka gitu nah kitu mohon manawi kumaha langkahna ayeuna uji nyali sareng media apa yang pemirsanya kanggo ngabuktoskeun naon anu aya di dieu paentasang kumaha-kumahana insyaallah bade diayakeun uji nyali oge mediasi tentunya di antawis aranjeunna sareng terus simkuring penten insyaallah bade di mediasi heula atanapi uji nyali heula uji nyali heula penten mangga buang Toto atau manawi Bung Toto pada nyobain uji nyali Aduh, bisa abdi teh moal tiap. Eta we heula lah. Satu rembung cuma ieu. kumaha ki ini kurang Pak Ben mana Pak Ben kang uji nyali Langsung we tuh mediator atuh terus belas we ya aya lah jadi pagitan dia ke anak kerasan ribut itu. terus yang kuing tak cenah anu wantuneun petenya kang uji nyali langsung ka diku ke anak petenya bade di paling mana ki mohon iya iya Santai tinggal. stop pause
Dari kiri. Mangga merasa uang sami-sami nya sini ya Pak ningali. Ieu karesan jalanan nanjak. Tapi lumayan rada ageng oge. Aduh. Kan. Uji nyali di tempat anu rada Rada genting. strategis. Nah di paling kanan ya. Paling dia paling Ya. Salah si Ivan. Karesan aya nama atas ieu penerangan kapungkur mah aduh waktu abi menuju alit keneh mah teh. Arwet kita. Pemirsa lokasinya Nah, daerah sekitar emang pemakaman. Aya pemakaman anu heubul oge pali dieu pemirsa. Nah, ieu pengen lokasinya seperti ieu. Lokasi uji nyali insyaallah di palih dia tentunya. Manawi pemirsa sadaya anu tiasa ninggal atau nepi ngarasakeun di ieu tempat aya naon wae mangga komen di kolom komentar. Kan gitu ya, Pak. Ya. Nah, Nah, rupina pemirsa, palih dia insyaallah lokasi anu di bade di jantankeun lokasi uji nyali. Mangga paenten ka pemirsa anu ngaraos atana tiasa ningal tiasa komen di kolom komentar. Ieu kusim kuring ayana karaoskeun rada aya energi-energi anu sumping. Mung paenten ke katinga secara kasat mata tapi karaos. Mangga bilih aya anu ieu tiasa komen di nepatan. Jadi paling mana Ki? soalnya kan ieu teh ukurannya agak sopan lah. Oh, kira sopan ya. Tapi pada diharap itu. Iya, kayak itu. Assalamualaikum. Syukur lagi kan. Tukin apa tukin? Insyaallah tepat uji nyali paling dia. Redupkeun hingga redup pisan. Tong cangting. Paste ieu Cekap. terus kiakeun. Nah, insyaallah lokasi uji nyali paling dia. Terusan dia posisinya memang arah jalan nyingkur. Mulai ngeblur. Udah mulai energinya ke kamera juga agak ngeblur.
Oke, itu ngobrol. Mulai. Maka Ki Anom mau ngawitan uji nyali. Ki Anom dikantunkeun nyalira di pali dieu. Oke tim ada tebih di pali dieu. Pas. Panjang. Sip. Saya mau menunjukkan ya, ini ada mitos-mitos apa ya yang terang kena cek warga dia ini mitos wae yang disebarkan benar atau tidak. Coba tim agak jauh sedikit. Hah? Jauh. Mohon maaf nih. Ini tim udah mantannya agak jauh ya. Jauh. Udah terasa di dianya aurana terus terasa kayak angin teh angin lain angin biasa mulai panas hawana gitu. Assalamualaikum salam ya khoda muarab ya khoda muru ya khoda mujin ya khoda jasad hadir. Saya akan coba buktikannya. Mau coba berkomunikasi sebentar ya. Ada yang datang panas ya. Udara mulai panas ya. Di sini ada kedatangan saya, kedatangan pokok. Ada yang marah sini, ada yang dari tadi saya yang ditembak terus, ada yang keganggu ya. Di sini udara mulai panas. Padahal kan ini malam tapi sini cerah ya, malam tapi udaranya panas. Angin mulai datang. Coba ada sosok agak sesak nafas saya ya. Ada yang ini ya, maaf ya saya sesak nafas. Ini tinggi besar ya gitu. Melotot ya matanya melotot merah warnanya di sini. Ada sosok dia mencoba menyerang saya.
Assalamualaikum. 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 Sekarang saya. Oh, di jangkung sana. Tipe di mana? Enak kan ya? Aing nggak tahu sih. Sarang saha manawi? Aki sarang saha? Ganggu. Ki jangkung. Aki hapuntenna. Abdi saparakanca sanes bade ngusik aki atanapi ngaganggu aki. Kung abdi saparakanca bade nyukruk sejarah di tempat ieu. Nu saleresna seperti kumaha. Aing. Jadi gue bangsa aing. Dibelokan. Satacana kumaha ki di tempat ieu. Master anu muja atanapi kumaha? Coba. Di daerah dia kan di luar ki. Luar. Hasil gitu pemirsa. Rumit dan kisah. Berarti nu sok ngaganggu di dieu teh api. Kok akhirnya sok dibelok-belokkan. Punten ki. Cai siapa cai? Kemana? Ayam mau? Mana? Tapi kini. Cai. Ikan. Cai. Tah. Ikan. Sok. Tak pengen pemirsa sampai keuningannya. Jantan bareng si nomor anu hadir teh si jangkung. Jangkung. Kayaknya. Di jangkung di paling itu pojok. Palihan pali kaler pali di. Jantan pengen anjeuna salaresna sanes ngaganggu. Mung pengen kahoyong. Nah, setiap anu ngalangkung ka ieu tempat teh aya dina kaayaan eling. Enten ulah ngalamun atanapi gaduh emutan ka mana mendinya. Sing fokus eling ka Allah. Sanuk-sanuk ngeus sawios enten ngucapkeun salam atanapi kumaha enten da bisa kuringan urang teh masih kena seueur makhluk-makhluk anu sanes gitu. Di teh mah enten anjeunna ngaros kaganggu atanapi kumaha. Ya urang teh salaku kepada makhluk pentennya kita saling menghargai menghormati enten yang tak bisa penten kahoyong si aki teh pami ngalangkung ka dieu nya salam tangkep punten peunt kitu nya Orang Satacana memang di tempat itu kayak tempat model pemujaan. nah eta pangsen Anu sekilas diminta keterangan di jangkungnya, bah jangkung lah. Jadi di daerah itu duluna sok aya anu ngadon muja-muja gitu. Ngadon muja-muja. Dia ge sempat ngaluruskeun. Ulah kitu cenanya. nya ulah kitu Ulah kitu. Anu seseurna teh lain di daerah dia, emang di luar. di luar jadi Di luar anu ngadon ka dieu ngadon nya aya nu nyari kesaktian, tah aya nu nyari harta Nah, nya ku jalan anu lepat. oh gitu memang dan tawisna eta penten da insya Allah pentennya khususnya orang Ciberem mah di dieu pengen tos aruninya lah kondisi tempat kapungkurna kumaha mung pengen anggapan orang luar mah pengen di dieu teh istilahna aya tempat-tempat anu dikeramatkeun pengen gitu makana pengen seueur jamu-jamu anu ngadon istilahna nyari-nyari Jalan pintas nya. jalan pintas pemujaan gitu Ya, pemujaan yang benar kita salah gitu. padahal mah pengen orang tinggal sumberah diri ke zat ilahi robi kalau subhanahu wa ta'ala kantu nyuhunkeun urang ka anjeunna naon pamaksadan urang insyaallah dipenuhi nyata pengen kang ebennya sasawiosna Sampai ada si jangkung ngerasa kausik oke.
ku aya tim ka dieu mun ada ka musik kita rada berontak oge berontak. Apa enten pesan ke kuring sapara kanca tadinya ka wargi-wargi sahawae anu karasan naon isana ningal acara ieu enten supaya kauninga bila mana ngalangkung ka ieu tempat enten udah dina kaayaan eling kalau subhanahu wa taala oge painten soklah saha wae tiasa ngalangkung ka patempatan mung painten di mana wae ka mana wae ge sami urang kedah tetep dina kaayaan eling Allah subhanahu wa taala gitu sehingga painten di perjalanan mereka di mana wae urang di paparinan kasalamatan gitu. Eta di antara usaha painten anu tiasa ka pedar painten dina kesempatan ayeuna insyaallah painten dina video anu sanes kuring baris ngaguar deui informasi akan napi warta-warta anu beredar di masyarakat. Painten intina inu kajantenan anu nembe intina mah painten urang kedah tetep eling kalau subhanahu wa taala di mana wae ayana iraha wae ayana tetep kumaha wae tangtos painten pami urang aya dina eling Allah subhanahu wa taala mah insyaallah bakal terhindar tina sanarupi keawanan oge kacirakaan. Cekap anu sakitu heula kanggo ayeuna cekap santai kumargi ya energi nage mohon nya apa enten kanggo kasempatan ayeuna dina acara urang sami pungkas wae ku alasan hamdalah alhamdulillahirabbil mudah-mudahan sadayana aya dina panyalindungan Allah subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.